Boga ceritanya ieu mah. Oh, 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 oh gitu. Heeh. Heeh. Urang beuh pusing baraan sieun abdi. Ting naon da irungna teh beuh siga bujur hayam. Baleg. Heeh, siga bujur hayam. Siga meni suku sukuna teh siga suku naon ye euy di dieu mah. Suku hayam. Tingna ada kalapa, si kalapa buleud beuh. Arek di eta naon ye euy. Tingna da arek najong kalapa. Buku suku teh keur leutik sagede kieu. Najong lah reket cakep itu. Alah, cenah meni nyeri. Coba urang coba. Ningali kuntilanak tuh. Ningali kuntilanak oh, tah di dinya ningali teh. Kuntilanak teh mikirna teh dipikok mah kuntilanak ya kunaon. Ngagantung langsung nanti. Punten. Hahaha, ieu mah. Cek aing ge. Hahaha, ieu mah. Jol jol kieu. Kumaha lamun nyerenteng jeung kuntilanak mah teh. Anu nahan. Tadi ieu jeung urang jol diberik bol sieun aing. Arek tabrakan kok kana tiang listrik ka kuntilanak nu nu ti sungseb. Khawatirna beuh. Pepanggih jeung pocong. Jalangkung beuh kieu panjangna beuh. Ngeri kok eta na teh pocong na teh nu panjang na teh. Aya sasampayan kitu. Eta na teh beuh lompat aing kana sasampayan dijeduk beuh cai sirahna bocok. Diubaran kuntilanak. Hayo berik kuduan cik kuntilanak. Berik pocong na teh ngagantung beuh. Eta cai tabrakan heula Oh, bener ngagantung tadinya. Heeh, dina kabel pan panjang. Yo kieu disetrum kieu kan setrum. Itu beuh cai. Terus yang lila weh. Paeh teu. Resep. Paeh. Paeh langsung kancing cai teh.